Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad. Amma ba'du, faya ayuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wal asr, innal insana lafi husn, illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Shadaqallahul 'adzim. Anu kusim kuring dipihormat, mugia sadayana dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala, kasadayana pengurus DKM Majelis Taklim Al-Ihwan, para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, mudah-mudahan urang sadayana teras tumeras dibimbing ku rahmat sinerang magfirahna Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Supados ageng barokahna, mangga urang sami-sami urang ngaoskeun heula basmalah sinareng niat itikaf di lebet masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu itikafa fi hadal masjid taqruban ilallah ma dumtu fihi sunnatalillahi ta'ala. Anu langkung utami, mangga urang sami-sami urang manjatkeun puji sarta syukur ka Allah anu maha gopur. Alhamdulillah wa syukru ni'amillah bi kudratillah bi iradatillah. Alhamdulillah urang sadayana masih kene dipasihan sisa yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Mugia sagarupi amaliah urang sadayana anu parantos dilaksanakeun, mudah-mudahan aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Sinarang sagarupi dosa perdosa abdi sadayana, baik dosa hablu minallah atanapi hablu minannas, mugia sadayana dihapus ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat sinareng salam mugia tetap salamina dilimpah curahkan ke panutan alam, yakni habibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap salawat sinareng salam eta mugia salamina digolontorkan ke sadayana keluargana, para sahabatna, para tabiin tabi'atna, malah mandar ke abdi sadayana salaku umatna. Mugia abdi sadayana kenging pertolongan syafaatul uzma engke di yaumil qiyamah.
sinarang diangkan umat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ummati para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Sate acana sim kuring baden raskeun kana hanca ngalogat deresan ieu. Mangga urang sami-sami urang ngadua heula ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia ku barokahna aosan surah Al-Fatihah ieu didugikeun di antawisna nu kahiji kanggo sadayana para bapak, ibu, sim kuring samudayana dina sadidintenna nuju milarian maisah kasabena. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sadayana sing dilancarkeun, sing digampilkeun kenging rezeki anu halal anu barokah kanggo pibakeleun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sinareng tiasa nasorupkeun deui di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sinareng urang sadayana tiasa janten hamba Allah anu pandai bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana murangkali abdi sadayana para bapak, para ibu anu nuju talabul ilmi na, baik di pendidikan secara formal atanapi non formal na, di pondok pesantren, majelis taklim DKM na, termasuk abdi sadayana, mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing dicerdaskeun, sing dipinterkeun, sing janten jalmi anu balener, sing janten barangkali anu sholih sholihah, ilmuna sing manfaat dunia akhirat, khairun nas anfa'uhum linnas. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana ibu-ibu anu karesan anu nuju haramilna, mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing disehatkeun anu ngandungna anu dikandungna, sing dilancarkeun dina waktos lahiranana, murangkalihna sing janten murangkalih anu saleh salihah ditanamkeun kaimanan kaislaman, taat ka Allah ka Rasul, birrul walidain kanu janten ibu ramana. Wabil khusus kanggo ibu Dede Hamidah, ibu Sinta, ibu Asih, ibu Ratih, ibu Siti Habibah, ibu Hani, ibu Dewi Awaliyah, ibu Neng Sri Rahayu, ibu Ansori Ajijah, ibu Ajeng Febri, kum kasadayana ibu-ibu anu karesa nuju ka kandungan kaum muslimat, mugia sadayana disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna anu teu acan gaduh oge sami doakeun ku urang sadayana, mudah-mudahan sing enggal gaduh keturunan sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras doakeun kanggo sadayana wargi-wargi urang sadayana anu nuju tadaramang, baik tadamang lahir, tadamang batin, anu di kampung, anu di kota, anu di rumah sakit, anu uninga atanapi sareng anu teu uninga na, urang doakeun ku urang sadayana. Wabil khusus kanggo ibu Kokom, Mang Agus, teras Kang Dudung, Bapak Amin, Bapak Haji Endang Badrudin, Bapak Haji Abdul Fatah, teras Ma Eena, Ibu Hajah Itohna, teras Wa Enahna dipalih tonggoh, teras Mang Enan Cededekna, kum kasadayana anu juta daramang dina waktos ayeuna, mudah-mudahan sing dipaparin kasehatan, dipaparin kasobaran, katawakalan ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma rabban nas adhi bil ba'sa isbi anta syafila sipa ila sipa uka sipaan la yugodirhu saqoma. Amin ya Allah ya Rabbal alamin.
Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sagarupi pamaksadan abdi sadayana, baik pamaksadan dunyana akhiratna, pamaksadan secara agama Islam, secara kemasyarakatanana. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sadayana sing dilancarkeun sing maslahat dunya akhiratna. Allah uninga kana pamaksadan anu aya dina manah para bapak para ibu samudayana. Allahumma hasil maqasidi wa maqasidana fi umurid dunya wal akhirah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras penten urang sekedap deui bade menghadapi dina sasih sopar. Mudah-mudahan urang sadayana, sadayana bulan oge sami bulan Allah, mudah-mudahan urang sadayana sing ditebihkeun tina sagarupi balaina, dicaketkeun rizkina, mudah-mudahan urang sadayana diselametkeun ku Allah Subhanahu wa taala tina fitnah dunia sareng fitnah akhirat. Sadayana urang sadayana teras tumeras dibimbing ku rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna doakeun kanggo sadayana kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, kasadayana guru-guru abdi sadayana, kasadayana ibu rama abdi sadayana, mawitan penten ti awalna ti Nabi Adam alaihissalam, sinareng duriah-duriahna dugi ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka para sahabat sadayana keluargana, para tabiin tabiatna, termasuk ka urang sadayana anu parantos ngarantunkeun, mugia atanapi nu parantos ngawakapkeun ieu tempat, anu parantos ngainpakeun sebagian hartana kanggo kamajengan ieu majlis taklim. Mudah-mudahan sadayana ku Allah Subhanahu wa taala di alam barzahna teras tumeras diwuh ku rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala, ditampi iman Islamna, dihapunten sagarupi dosa perdosana ku Allah Subhanahu wa taala. Wa ila arwahihim, mangga kantun disebatan sadayana kula wargi ibu samudayana atanapi ibu rama nu parantos ngarantunkeun. Allahumma gfir lahum warhamhum wa abihim wa fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum raudatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar. Bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin Nabil Mustafa bisafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram salahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was suhada'i was salihin wa jami'il malaikatil mukarramin syaulahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim
Surat al-ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Summa ila hadrati arba'ati sahabati Sayyidina Abi Bakrin Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa baqiyati sahabati Rasulillahi ajmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami' awliya Allahu ta'ala min masyarikil ardi ila magharibiha fi barriha wa bahriha ila simaliha khususan Syekh Abdul Qadir Zainfil Bagdad Syekh Abdul Syekh Waliullah Sadayana Masyarakat Abah Rajib wa ila hadrati jami' ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa ila hadrati abai wa abaina wa ummahati wa ummahatina wa azdadi wa masyai masyaina wa ila arwahi khususan kasadayana guru-guru abdi sadayana ibu rama abdi sadayana guru kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, perantos ngawakapkeun ieu tempat. Mugia sadayana di alam barjahna ditampi iman Islamna dihapunten sagala pidosa perdosana kang nikmat di alam kuburna dijantenkeun ahli surga raudhatun min riyadil jinan. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma hassil maqasidi wa maqasidana fi umurid dunya wal akhirah. Ya Allah, hasilkan sagrupi maksad abdi sadayana, keluarga abdi sadayana, luluskan agama abdi sadayana. Mudah-mudahan murangkali abdi sadayana jantan murangkali anu soleh-soleh abdi sadayana dibagjakan dunia akhiratna, dilebetkan kena surga Allah subhanahu wa ta'ala. Termasuk pamaksadan ya majlis taklim Al-Ihwan Picung sarang kanggo pembangunan Masjid Jami' Nurul Iman Kampung Luseng sing dilalancarkan ku Allah subhanahu wa ta'ala bibarokati surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hadrati mu'alif wahdal kitab Al-Musannif As-Sayyid Ahmad Al-Hashimi wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوات منفرجهلا Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqda bihil hawaizu wa tunalu bihir ragaib wa husnul khawatimi wa yustasqal gamamu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhat wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumin lak Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqda bihil hawaizu wa tunalu bihir ragaib wa husnul khawatimi wa yustasqal gamamu biwazih wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumin lak Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqda bihil hawaizu wa tunalu bihir ragaib wa husnul khawatimi wa yustasqal gamamu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lam panapasim bi'adan di kulli ma'lumillah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abadani wa shifaiha wa nuril absari
وديائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم ببركة سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, mugia namanya perantos diijabkeun doa abdi sadayana. Mugia aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para wargi samudayana, alhamdulillahnya daramang. Alhamdulillah. Mangga penten kantun palihan anu manaeun? Oh, huruf kaf. Oh, mohon. Harpul kapi cina. Ari iya harap kaf. Ya. Berarti tina kaf iya nak ngawitanana iya hadis nak. Kana buktos atanapi aya saha Allahu nyaeta Gusti Allah walam yakun sareng henteu buktos atanapi sareng henteu aya naun syai'un hiji perkara goiruhu eta salianti dat Gusti Allah wakana sareng aya sareng buktos naon arsuhu nyaeta arasna Gusti Allah alal mai eta tetep diluhureun cai wakataba sareng nuliskeun Gusti Allah pi dikri dina lauhil mahfud gitu nya ala kulli syai'in kana tiap-tiap perkara jenten urang teh tos aya di lauhil mahfudna wa khalaqa sareng nyiptakeun Gusti Allah as-samawati kana pirang-pirang langit anu tujuh wal ardo sareng nya pirang-pirang langit bumi ta anu ku urang ayeuna. Rawa parantos ngariwayatkeun hu kana ieu hadis saha Al-Bukhari nyaeta Imam Bukhari. Kaburot cida ageungna kacida gedena naon hianatan nya eta naon hianat antuhadisa eta yen nyaritakeun anjeun
ahoka ka dulur anjeun. Hadisan kana hiji cariosan. Hua ari ieu hadisan tea, ieu cariosan tea. Laka eta tetep pikeun anjeun bihi kana ieu hadisan. Musaddiqo eta anu naon ngabenerkeun. Wa anta sareng tingkahna ari anjeun lahu kana ieu lahu ka ieu ahok kaziban eta teh anu naon anu bohong. Rawa parantos ngariwatkeun kana ieu hadis saha Abu Daud nyaeta Abu Daud. Katimul ilmi ari jalmi anu nyumputkeun ilmu nya. Yal anu eta bakal dinaun dilaknat hu ka itu katimul ilmi. Naon anu bakal ngalaknat teh kullu syai'in nyaeta sakabeh perkara teh naon eusina perkara teh seueur eta mah bade jamadat hayawan atanapi babatuan hewan tumbuhan. Hatal hutu cenah sehingga nepikeun ka lauk cai tuh lauk cai ge ngalaknat ka jalmi anu nyumputkeun ilmu. Pil bahri anu aya di jero lautan nu aya di jero balong meureun urang nya. Wat toiru sareng bangsa burung-burung nya manuk-manuk bisamai anu aya nya ngapung di mana di langit nya. Dari burung mah manuk mah sok hiber di luhur gitu. Rawa parantos ngariwatkeun hukana hadis saha Ibnu Jauji an Abi Sa'id. Kitabullah ari kitab Allah tegasna kitab Allah teh naon? Al-Qur'an. Al-Qisasu eta teh mangrupikeun naon? Qisas ya. Ya, mohon. Al-Qisasu eta teh mangrupikeun ari kisah. Kisah teh mangrupikeun ketetapan ti Allah. Ya, eta. Rawa panantos ngewetkeun kana hadis sa Al-Bukhari nyaeta Imam Bukhari wa Muslim sareng Imam Muslim. Kada hampir cenah. Kada hampir. Hampir mendekati antunya kada teh. Naon al-halimu jalmi anu halim. Jalmi anu bageran, anu bijaksana. Nya. Ayyakuna yen kabuktosan itu halim jalmi anu bijaksana. Nabiyan eta teh seorang naon nabi. Rawa pantos ngewetkeun kana ieu hadis saha Al-Khatib nyaeta Al-Khatib an Anas katampi ti Anas. Sakitu lagi nya.
tadina ieu hadis nyaeta dina harap kaf nya nyaeta nerangkeun tentang masalah ieu mah nyaeta tentang kaesaanana Allah Subhanahu wa taala sareng teu aya deui naon perkara anu naon anu nyaruaan atanapi Allah mah moal aya nu ngarencangan nya ta eta tak di dieu kana cenah kabuktosan saha Allah Gusti Allah tegesna Gusti Allah teh dat anu parantos nyiptakeun urang sadayana ari Gusti Allah mah nyaeta la awala la akhiro Allah mah teu aya naonana awalna mimitina sareng moal aya tungtungna akhirna nya eta benten sareng urang ari urang mah matak engke aya dina qatrul goes atanapi tijan ad-darori ari urang mah da termasuk makhluk anu hawadis nya ai hawadis teh makhluk anu anyar-anyaran berarti urang mah asalna teu aya ku Gusti Allah ayeuna diayakeun dibrolkeun ka alam dunya engke suatu saat urang bakal diteayakeun heula sakedap tegasna kullu nafsin dha'iqatul maut tah engke suatu saat parantos hancurna ieu alam dunya terjadina proses kiamat kubro engke tos lempar sadayana engke urang bakal dinaunkeun deui dihudangkeun deui tegasna bakal diabringkeun urang sadayana ka alam mahsyarna Allah Subhanahu wa taala. Tah buktos Gusti Allah teh matak tugas urang ayeuna salaku hamba Allah urang sebagai abid urang wajib urang kedah taat turut tumut kana sagarupi parentah Allah kitu nya. Matak tugas urang anu penting anu pokok nyaeta naon? Ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Walam yakun tuh sarang henteu buktos, henteu kabuktosan. Naon syai'un hiji perkara goiruhu eta teh naon? Salianti dat Allah. Janten ka Allah mah moal aya naon? Moal aya anu nyaeta ngabandingan, moal aya anu ngarencangan. Allah mah al-qiyamu binafsihi. Allah mah nyaeta ngadegna berdiri sendiri itu nya tah eta matak lungsur geun aya naon surah al-ikhlas teh nya kul huwallahu ahad bejakeun ku anjeun Muhammad yen Allah teh naon ahad nyaeta anu sahiji kitu Allahu somad ari Allah teh dat anu naon as-somadu nyaeta anu ku urang di naon di tempat nyalindung urang kitu urang sagarupi ngadua teh ka Gusti Allah lam yalid Allah teh anu naon anu henteu putraan walam yulad sareng Allah teh anu henteu diputraan kitu nya eta teu ngalahirkeun dat Allah mah matak Allah mah wahid hiji kitu nya bu matak moal anu nyarupaan ka Gusti Allah mah kitu nya eta teras wakana sareng buktos naon cenah nyaeta arsuhu nyaeta arasna Gusti Allah teh alal mai eta teh naon eta tetep dina luhureun naon cai gitu
ta eta. Wa kataba sareng naon nuliskeun Allah Subhanahu wa taala fi dzikri dina naon? Dina eta teh fi lauhil mahfud. Janten urang sadayana teh parantos aya guratan takdir sadayana teh urang teh tos aya dina naonana? Fi lauhil mahfud. Fi lauhil mahfud teh dina naon? Dina papan anu dinaon? Mahfud teh anu diraksanya, anu dijaga kitu. Jadi urang teh tos aya titik tunulisna ti luhur teh kitunya urang teh ku Allah teh. Matak nuju waktos opat sasi tah ieu naonana rizkuhu rizkina teras ieu teh naon bagja jeung cilakana tah ieu jodona teras ieu hiji deui naon teh jodo bagja cilaka termasuk urang naon deui hiji deui teh umurnya umruhu nyata yuswana tah. Jantan urang tos aya bunya titik tinulisna urang sadayana teh diri pribadi urang sadayana teh kitu termasuk masalah maot oge kitu ya diri pribadi urang teh teras fi dzikri nyata di lauhil mahfud ala kulli syai'in tuh karena tiap-tiap perkara jadi sadayana teh parantos dituliskeun ku Allah Subhanahu wa taala diri pribadi urang teh kitu nya ta eta. Teras Allah teh nyaeta dat anu naon wa khalaqo as-samawati wal ar. Allah teh anu nyiptakeun pirang-pirang langit sareng bumi nya ta eta. Termasuk Allah Subhanahu wa taala teh Bu satu acana nyiptakeun alam dunia sareng saisina pertama kali tingali dina kitab Daqaiqul Ahbar Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun samemeh ayana alam dunia Nabi Adam alaihi salam sareng sagarupi isina Allah nyiptakeun anu pertama nyaeta kana nur cahayana saha Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta eta aya dina kitab Daqaiqul Ahbar dina dijelaskeun matak dina hadis qudsina laulaka laulaka lama kholaktu afla. Jadi lamun tea mah kami saur Allah anu agung henteu nyiptakeun anjeun Muhammad kitu nya matak Allah teh moal ngadamel langit sareng bumi sareng saisina nu aya di alam dunia ieu kitu. Janten Bu, ternyata anu pertama kali ku Allah diciptakeun teh nurna cahayana Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti nur cahayana Kanjeng Rasul tuh Bu. Matak Kanjeng Rasul mah subhanallah nya. Nyaeta sebagai khotamin nabiyyin nya meskipun nabi anu panutup tapi engke suatu saat anu bakal digugahkeun deui engke ku Allah teh nyaeta pangpayuna Kanjeng Rasul nya termasuk Kanjeng Rasul teh engke teh bakal ngagiap saha naroskeun teh ka saha ummati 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 nya tegasna ka umatna kitu nya tegasna ka urang sadayana mudah-mudahan. Allah teh leres, Allah teh anu nyiptakeun pirang-pirang naon langit sareng bumi. Penciptaan Allah teh aya dua. Kahiji penciptaan Allah secara ide tirori. Eta mah langsung eta mah ku Allah Subhanahu wa taala. Buktosna sok ayeuna ibu sim kuring para bapak kapungkur kantos teu ngabantosan ngadamel langit sareng bumi ieu teu nya da eta mah tos kusaha ku Gusti Allah eta secara ide tirori
Anu kadua aya secara ikhtiari, etama ngalangkungan aya pelantarana papada jalmi gitu. Contoh tangtos ieu meja eta secara hakikatna diciptakeun ku Gusti Allah. Berarti meja teh berarti aya anu ngadamelna, berarti aya ku saha, aya ku tukang basna. Berarti tukang bas teh diciptakeun ku saha, kadituna ku Gusti Allah. Tah eta secara ikhtiari eta aya lewat jalmi gitu nya tak eta. Tetap hakikat nama ku Gusti Allah. Mata kurang aya jalan hakikat sareng aya sare. Nah, gitu nya eta. Syariatna papada jalmi gitu. Hakikatna mah tetap sadayana ge ku Gusti Allah Subhanahu wa taala gitu. Urang diusikeun, dimalikeun, tah sagarupi nanaon ge ku Gusti Allah. Tah eta anu kahiji. Anu kaduana kaburot kacida gedena naon hianatan hianatna ieu mah naon berdusta atau berbohong adalah naon hianat gitu nya. Kacida ageungna naon hianat antu hadisa aho ka hadisan huwalaka bihi musaddiqo wa anta lahu kadzib. Janten naon kacida ageungna nya eta hianat yen nyaritakeun anjeun ka dulur anjeun teh kana hiji cariosan anu mana ieu cariosan teh pikeun anjeun bari anjeun teh hek ngabenerkeun bari ari anjeun teh lahu kana ieu naon ahok kadziban eta teh naon bohong gitu nya termasuk ida ieu teh mangrupikeun ciri-ciri jalmi anu munafik itu kan ayatul munafik salah sah ari ciri-ciri jalmi anu munafik teh ayat di tilu kahiji ida hadasa kadaba janten di mana-mana naon nyarios osok bohong janten ketika urang bade ketika urang aya naon tehnya upami urang sarang papada jalmi urang tekeng waka janji tapi urang kedah minimal ngucapkeun heula naon insya Allah gitu nya mudah-mudahan Allah marengkeun ka urang sadayana gitu nya tak eta. Jadi kadib teh ucapan perilaku paripola henteu sesuai dengan buktosna gitu nya tak eta. Kadua ida naon ida tu'mina khona di mana-mana naon wa ida wa ada akhlafa di mana-mana janji sok hianat di mana-mana dipercaya sok hianat gitunya ta eta ye teh mata ku urang kedah naon kedah di tebihan ku urang sadayana nya sifat hianat teh gitu. Teras anu sajengna katimul ilmi ari jalmi anu nyumputkeun ilmu teh bakal dilaknat ku sakabeh pirang-pirang perkara. Sakabeh pirang-pirang perkara teh naon? Eta mah bade hayawanat, pirang-pirang hewan, jamadat, bangsa anu teteuasan gitu nya, babatuan termasuk nya urang ge penten salku jalmi gitu nya ta eta. Enten upami urang ayeuna ngagaduhan ilmu matak kedah dinaonkeun deui matak dina taklim aya wasamratuhu sareng ari buahna ilmu wan nasru wal amalu. Ari buahna ilmu teh nya eta an nasru nyebarkeun deui ilmu sareng wal amalu sareng ngamalkeun deui ilmu tah kitu. Janten upami urang teh gaduh ilmu tah sok papatahan deui eta ilmu teh kanyaho teh kasaha
kabatur gitu nya. Ngameh batur uninga atapi ngameh terangen gitu. Urang ayeuna sabisana wae diri pribadi urang gitu. Nya anu bisa ilmu urang sadayana. Urang ayeuna contoh tiasa mematahan abatasa nya abatasa. Urang tiasa mapatahan salat rakaatan salat berarti rakaatan salat. Ngameh tiasa gitu nya. Janten ilmu urang teh kaing disumputkeun gitu. Ah cenah bisi naon? Bisi kasaingan gitu nya. Tah teu kenging gitu. Nya eta janten ai ilmu mah insyaallah pami diamalkeun dipasihkeun deui ka batur bakal nambihan gitu nya ilmu mah engkena ku Allah allamal insana malam ya'lam gitu nya tah eta. Sami ana ge model apun dan men sim kuring kapungkur ieu ngalogat benten sami kapungkur ngaduk-duk gitu nya tah berarti ana dilogatkeun deui ieu ka sadayana para bapak para ibu gitu nya tah eta di sanggakeun deui dipasihkeun deui gitu nya ngalogat kapungkur ngaduk-duk di Cipasung tah ana ge benten diuningakeun deui gitu ka sadayana gitu komo ana ilmu Allah mah sadayana kurang kedah dinaunkeun diamalkeun nya urang ayeuna tos gaduh ilmu ka nyaho tah ku urang diamalkeun dina kahirupan sadidinten mantak janten yang disebut ilmu yuntafa'u bihi teh nya ilmu anu manfaat kitu nya tah eta tuh sadayana perkara bakal ngalaknat gitu ngalaknat teh naon atuh nya bakal ngabenci gitu nya tah eta hatal hud sehingga naon lauk cai tuh bangsa lalaukan ge ngalaknat ka jalmi anu nyumpunkeun ilmu gitu pil bahri nu aya di jero lautan atawa nu aya di balong gitu nya tah eta wat toiru sareng bangsa naon bangsa manuk tuh anu haliber ya fis samai anu aya di mana di langit gitu nya nu aya di awang-awang gitu nya tah eta tuh tak urang sadayana berarti urang kedah dinaonkeun ilmu teh kedah disebarkeun deui ka batur dipasihkeun deui ka batur diamalkeun deui ka batur termasuk diri urang kedah ngamalkeun deui nya tah eta diri pribadi urang sadayana tah dianggo nya kana amal ma'ruf nahil mun karta eta. Teras anu salajengna nya eta naon? Kisah Kitabullah ari naon? Ari kitab Allah teh tegasna Al-Qur'an. Al-kisosu eta teh naon? Kisos gitu, ketetapan. Matakan dina Al-Qur'an teh Bu. Eta teh kan al-labdul munazzalu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nya nyata mangrupikeun lapan anu dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala lewat malaikat Jibril ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nya tah kadituna al-muta'abbadu bitilawati nya upami dibacana eta Al-Qur'an teh bakal janten naon ibadah gitu nya Bu bade sa huruf sa ayatna insyaallah sanaos urang maca Al-Qur'an masih keneh naon cek paripaosna tag teg tog nya atana piter bata-bata insyaallah Bu urang ayeuna berlatih urang insyaallah eta Al-Qur'an bakal janten naon kaituna syafa bakal nyafaatan ka urang sadayana nya ta eta benten sareng maca koran atanapi WA gitu nya ta eta matak ayeuna mah urang teh kedah nyeurkeun mah kana qiraatul Qur'an gitu nya bade saayat dua ayat yang penting langgeng yang penting urang naon continue ari ayeuna mah seueur keneh qiraatul WhatsApp, HP, YouTube.
sagarupinya tak eta. Tadi antawisna ayat dina Al-Qur'an teh aya bab qisas. Ari qisas teh mangrupikeun ketetapan tapi hukum gitu nya. Kan Al-Qur'an teh lebetna teh kan aya bersifat ayat larangan, terus Al-Qur'an teh aya amar parentah nya. Terus dina Al-Qur'an teh aya anjuran, terus aya bab qisas gitu nya. Tah atanapi muamalah, munakahah, atanapi nya termasuk bab waris sareng sagarupi dina Al-Qur'an teh tos aya anu 6,660 ayat teh tos jelas sadayana didinya dina Al-Qur'an. Nya termasuk anu langkung berat mah nyata tentang masalah ketetapan nyata hukum Allah eta nyata eta. Termasuk masalah bab qisas itu. Ari qisas teh naon? Eka pungkur mah pami di mana tuh? Di Arab mah kan nya pami anu ngagunakeun hukum Islam upami naon? Bunuh teh dibunuh deui kitu nya. Lamun eta teh kitu. Jadi bab qisas gitu. Matak Al-qisasu hayatun. Ari qisas teh bisa janten sebuah kehirupan. Mun aya nu maling, aya nu korupsi dipotong tangan gitu. Terus aya nu maling deui dipotong deui disungsang. Kitu we kitu. Matak aman gitu. Matak tingali para ibu nu parantos ka Mekah ka haji. Pami di Arab, pami bade Jumatan antepi naon toko-toko sok aya nu ieu kitu. Pasti warung-warung teh toko-toko pasti naon aman da kitunya tah eta. Tetak ditu mah ngagunakeun hukum Islam. Da itu mah dituna seueur sadayana mayoritas agama Islam kitunya tah eta. Eta benten sareng di urang mah kitu. Di mana di Indonesia da urang mah ana berdasarkan anak Pancasila. Eta mangrupikeun Pancasila ge mangrupikeun tina sebagian dasarna eta kenging para alim ulama kapungkur ge nya kanggo menyatukan sadayana berbagai suku nya sareng berbagai agama kapungkurna. Eta keter aya latar belakangna gitu negara Indonesia mah bukan heterogen teh gitu nya ta eta. Eta tapi aman bu lamun aya nya anu karitu teh nya matak terkadang hukum di urang mah kaluhur mah naon mintul kahanap tajam gitu nya tumpul terkadang nya kitu teh tiasa wae anu bener jadi salah, anu salah jadi bener gitu. Tapi engke hukuman Allah mah ketetapan Allah engke di akhirat mah moal bisa kitu. Anu ieu bakal kapenak, anu ieu bakal kapenak, anu bodas nu hideung gitu nya tapi kumaha kumahana gitu. Di alam dunia mah bisa kitu teh gitu. Nya matak aya disebat kodi teh matak anu kamari teh nya. Kodi teh aya tilu nya. Tah anu dua kana neraka, anu hiji mah kana surga, anu kapengger teh anu kamari tah. Nya ta eta. Hakim teh ya gitu anu ngahukuman. Matak aya pengadilan di urang mah gitu. Nya ta eta. Tapi engke di mahkamah Allah mah alaisallahu bi ahkamil hakimin. Allah teh dat anu bakal anu sebaik-baiknya anu ngahukuman ka urang sadayana nya ta eta. Teras terakhir kada hampir al-halimu jalmi anu bijaksana anu halim nya eta teh mangrupikeun seorang naon seorang nabi gitu nya ta eta. Termasuk jalmi anu bijaksana teh matak para nabi para rasul jadi ngagaduhan sifatna teh naon naon lahir kandungan gitu
atanapi ngagaduhan sifat anu bijaksana gitu. Sok tingali we kapungkur buktosna Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasulullah SAW waktos harita nuju perdebatan nyata bagaimana meletakkan Hajar Aswad haritanya. Cek ieu ku suku ieu, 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 model Hojroj, Aos dan lain sebagainya. Kan akhirnya ku Kanjeng Rasul dikumahakeun. Sok aya nama carana naonana cenah. Tah. Naon ieu teh? Namina teh? Tah. Tungtungna teh. Contoh di ilustrasikeun tungtung sorban. Tungtung sorban aya sabaraha? Aya opat. Ieu teh aya sabar opat suku. Sok canak tungtung sorban hiji ewang. Kan alhamdulillah bijaksana Kanjeng Rasul. Aman sadayana gininya. Ayeuna mah kan hoyong ku kelompok ieu, kelompok ieu, kelompok ieu, kelompok ieu. Tah eta. Ya, tah eta. Termasuk pami ayeuna mah moal aya deui Bu. Nyata la nabiya ba'dah. Moal aya deui nabi saparantosna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetap Kanjeng Nabi Muhammad sebagai khotamin nabiyin, nyata panuntung ti para nabi para rasulnya. Tak entah mentak urang sanage kedah ngagaduhan sifat bijaksana. Urang ketika di keluarga urang aya permasalahan, termasuk urang aya naon, urang kedah kumaha cara eta permasalahan solusina anu terbaik kanggo urang sadayana nya. Taking waka ngarujung kana hawa nafsu kitunya. Tak etang kena bisi naon kaduhung garituna. Mantak urang kerja bijaksana, bijaksana, bijaksini kumaha lah urang tanya. Tak etang sadayana sakitu panenya nantiasa kadugikan hapunten. Mudah-mudahan janten ilmu anu manfaat khususna kanggo simkuring tiasa ngamalkeun dina kahirupan sadidinten umumna kaum sadayana para bapak para ibu samudayana. Mudah-mudahan riungan urang sadayana di majlis ilmu ieu, mudah-mudahan sing janten saksi urang sadayana engke di yaumil kiamah urang sadayana teras aya dina dibimbing ku rahmat magfirahna Allah subhanahu wa ta'ala, disalametkeun fid dunya wal akhirah, dilebetkeun kana surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Dibarokati surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalnahu salim ala sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalnahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalnahu rahmatan lil alamin. Allahumma
salli wa sallim wa barik. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.